Cep, sasanarina di imah. Heeh, aing karak balik di gawe puguh. Ngomong-ngomong ya geus janjian ya? Oh, aing geus gajian, duit loba pangabutuh eueuh aing pangabutuh teh, bingung aing ya. Tah, ayeuna kumaha ya? Lamun ka warung biasa. Ayo, boleh, boleh, boleh aja asal kuat ya. Kuat wae aing mah. Ayo. Aing keur kos ieu mah. Siap, siap. Coba tanya tuh si eta teh teh. Si Jepri? Heeh, si Jepri. Mana biasanya sok ngaliwat ka dieu. Ah, tungguan heula nya. Heeh, yang geus tungguan, tungguan. Geus tungguan lah. Ang parah bae mana tuman. Hayu. Aing nepi ka mana manehna? Warung we kieu pasti geus tutup ya warung ieu. Bah hayang mabok aing di lah, duit kurang. Warungnya lah. Nah, kebenaran pisan. Sekarang diomongkeun tadi. Bijil pecenglung datang. Oh, oh. Oke, mah hese modalna. Oh, emang teu mah hese modalna ge. Sia kunaon ieu di dieu warung tutup di tarungguan. Oh, apa? Kali gajian si Asep tanya. Mas Sep. Ayo, benerkeun. Oh nya. Arek, arek mah nya. Oh, oh. Ngan aing Mas Sep. Ayo, bawa tuh motor aja. Ayo. Sudah heula ngan aing mah bisa nambahan ya. Siapa emang tiba lagi tara daek nambahan. Nya mending ada siapa lama tuh. Ini nu di dieu lah. Heh. Sorangan berarti. Ya sorangan heula nya daek sih meuli sorangan atuh udah moal daek. Nyaman duitnya di mana enak? Teraku aing nu boga duit aing nu mangkat. Tuh. Aing sorangan. Ya heueuh. Juga. Aing gajiannya. Di duitnya. Kade ulah meuli minuman anu murah-murah teuing. Mahal kok aing teu fokus. Sia masalah mabok ke minuman tai ucing ge dibeli wae. Ayo. Kok eta duitna? Ulah nu murah kamari ge nu pae di ditu tuh di lembur sabelah. Aing najan beuki mabok ge pae mah sieun ih. 11 orang nu pae can salosin. Bisa tuh bapak teuing. Tah salosina ente mahi. Langsung ditutup tah pabrikna. Ayo bener aja dia. Juk ya. Boleh. Tungguan dia sia. Kade ulah lila teuing deui. Ah, ulah lila teuing. Sia gawe wae moal beunghar ieu, Sep. Teu na. Enggak, enggak. Ayeuna na. Ngerek ka tarik ka mana enggak? Aik amang enggak biasa. Ya, boga duit teh tambahan. Sia mah gadat penyakit teh. Bang saeutik. Kajeun. Ieu ge jaker mere garpit dua. Leo ya sabaraha we, ulah teu teuing eta senior cenah yang nginum. Eh, hayu goceng hungkul. Ih, kumaha kajeun? Eh, ima. Ya. Gagal tuh. Ya, enggak ima hampura nya. Heeh. Lain malak ieu mah gaul. Ya, gaul geus oleh. Topina di jemur sakedeung mah. Ya, entong atuh topi mah. Ngagaya, jaker ngagaya. Ya, engke kan tos balik mah di dieu mah ka mana-mana. Ya. Benar ya? Eh, lain tadi bisi aya nu liwat rada ditutupan. Era. Ya lain nyosoran aja prima diri kan geus kasebut. Nya. Ya. Sok. Nah, gitu. Nun nya, sok Ya. Kayak deui weh. Nya. Preman spiteng. Ye. Wani teh budak. Hidung teh. Ari ngomong teh ya. Ongkok itu tapi bari diberekeun teh ya. Ih. Banyak keur meuli dorongan. Datang. Ini lila aing. Ini lila anjing di Bang meuli ge, penting manten ieu. Loba nu meuli Jep, antri. Antri keneh we wayah kieu. Buset ting. Udah. Bruder lah. Ya. Aing buru ya. Yo minuman. Coba eta si ieu meuli minuman kos kieu. Sia sanu rek nginum kos kieu. Buset, anyar eta ayeuna keluaran anyar. Anu viral. Anu biasa emang eueuh. Eueuh, antri aing 4.000. Nungguan anak. Aing. Buset, jajah heula ceng, Sep, jajah heula, Sep. Tapi aing juga tetangga sabelah deui. Tah lembur sabelah. Ieu mah oplosan doin. Cih, hanya aing dibere sakieu tuh buset ya seubeuh ame seubeuh aing mah. Cek sia cenah mendingan mabok cenah. Hidang heuh lina. Kagok-kagok. Ayo jajah heula sih. Jajah we geus aja lah. Buka tuh, buka takaran itu. Mana gelas, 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 mana gelas? Isa bandar ya. Saya sebelah. Siap, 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 siap. Aku aing bandar. Sia. Kan sia aing ka sia. Aing heula meureun. Ya heueuh. Buset aing lok beak ieu sebelum ketiluan ieu. Mending kenenan batur kieu Mas ya. Ya kini kayak anu liwat tawaran ge. Geus eta we tadi teh anu tadi di penta duitna karunya. Eh, bener nya. Penta sudah dibere henteu sobana. Mehna budak bager tadi ge nginum. Ulah budak bager mah. Tara lamun judi beuki. Masuk manehna. Heuh. Oh, minum mah tara, judi. Judi beuki. Jadi sarua wae jeung urang nya pos itu mah. Ya, oh, 11 12. Aing lah ya tah tempo tah. Heeh. Eta aing mah tuh serem kieu anjing. Pokona mah sia heula teh yong. Sia Ieu mah minuman anyar soalna. Ya heula sok ge inum. Buset teh serem kan. Serem kan. Hampir sarua sih rasana mah. Cuman ieu rada lekek anjing lekek. Yuk. Fighting tes ya, kesana. Beakeun sia, sia nu meuli nya. Oh, siapa tanggung jawab? Kau yang beli nu kitu. Ya aing dibere teh nyaho, Jep. Nya geus beakeun ah muah nya. Geus beakeun kagok. Pahit. Pahit ya. Sia mah bolon tuh ge. Nempo murah wae tuh da barang beuli teh nya. Siap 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 siap. Siap. Tapi ngeunah cik cik. Nya ngeunah atuh ah. Dina beuteung mah nya. Aduh, nya ngeunah ah. Asep ya nah heuh. Oh, oh, yang punya uang. Minum. Aing tara biasa minum cai kos kieu teh nu murah teh. Ye, ini nu murah. Aing teh sia tadi nu penting mabok cenah nya. Lain naon aing mah trauma tetangga sabelah, lembur sabelah 11 orang, peraku di dinya kudu salosin. Sia. Ah. Sarua wae sia teh arek minuman mahal jeung murah ge pae mah pae nya. Heeh. Ya angger we. Ieu nu mabok pae nu teu mabok pae. Heeh, geus ini nu heula nu heula. Aing aing teu asup khusus aing anu kieu mah. Ya sia tanggung jawab di blok aing beakeun kabeh ieu. Separah meulina parah ieu parah. Pahit nya. Pahit anjing peuyeum busuk. Kan nya duit belon. Tapi ngeunah nih kana ieu. Nya geus siap kagok siap. Heeh. Siap, siap. Aku urang teu mabok, arek geus mabok urang balik-balik, arek open BO open BO teh mah nya terserah. Ai boga duit mah. Aing mah mun diajak nya nebeng aing nya. Pokona sia mah da nebeng gua lagi. Iraha sih. Iraha nambahan. Aku nambahanna budak liwat. Tik saeutik. Jadi anteng cemong minum kos minum kopi itu dah. Geus beak mah udah beli nu kos kieu deui lah. Tidak mah duitna ge. Buset, oh dorongan pisan deh. Nih dorongan heula tuh naon ke? Buah-buah ngorah ke ngalah di dinya tah. Di mana? Eta kebon batur teh ya. Aing ge kadinya geuning. Ayeuna. Heuh, pelaku urang ieu doang. Cuma geus geus yang aya dorongan. Nya heuh pelaku yong. Dorongan buah kajen. Kajen ini buah-buah ngorah ke, buah pentil ke. Oh, kajen nya ayeuna ayeuna. Ayeuna ayeuna we sok nya tadinya tah. Heuh. Mulai lah teuing geus kabur deui sia nu meuli minuman. Tadi geus. Tadi mah meuli eta. Antri tadi mah. Bocor beuring kan tuh ente juga nama. Siap, siap, siap. Bisaan ari ka aing loba cenah keran indungna saeutik. Akan aing ngabandaran. Tasya kuat gini. Ayo dipaksakin. Satik-satik ya. Heeh, heeh. Kira nu si Yong rame bareng deui. Rame dorongan. Kuat rame wae. Ieu. Tah balik ya. Balik, balik. Ah. Dila dila. Kebenaran ya. Hebat yang mana aja. Oh nya. Naon deui si budak ngora. Aus. Ari nginum mah. Ya aus aing minum urang. Oh atuh nginum. Sekarang Jep. Ya balik. Iya nya. Minuman anyar. Nu anyar. Cenah mah alus ye. Urang minum minuman naon? Urang geus beak satengah jeung si Asep eta. Haus sih, haus. Heeh. Sekarang Jep lah. Coba. Tah. Lila nu meuli dorongan teh. Oh, lila anjing mana sih? Beakeun palek. Mana nama kuat ya jantungnya ya. Kuat mana nama oh, geus jantung buset ting. Mana nama ya disebut jantung kuat teh push up ge. Kuat kan cepet. Urang moal kuat ieu gocap nya. Push up. Si. Oh, kecapean juga tuh. Cik tuh cai oge sesek. Cek aing ge naon. Goblok mun mah awe ieu. Goblok. Saya tanggung jawab saya Sam. Aing gigiting ge tengah ngobok ge dah. Apa goblok banget ya. Anjing kolot ya, aduh, neraka aja Jen. Ya main nama jantungna kuat ieu kedeung sadar. Kedeung minta deui. Aduh ya wae gua. Udah ke Jep, karunya Jep, begitu mah Jep. Balik, udah. Udah, udah. Udah, udah balik. Aduh, ribu anjing. Aduh. Udah, Gur. Udah, udah, udah. Udah. Tapi naik. Diuk, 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 diuk. Kade, kade. Jalan ke rumah kareta ya, cicing ya mah. Kade. Aing gitu. Aing diuk lama lah ya. Aing salah diuk. Kade ya lain ke rumah ka kareta ya. Cicing we bangku mah. Tenang, nambah deui tenang. Ke orang ulin geus geus kieu mah. Eh, curang kaya ka kobak hejo. Eh, orang dugem, dugem. Tenang we. Hejo rame. Mana goblok ieu mah alus keras sih nama. Woi, nya kan minuman keras. Anjing. Aing parab aing. Saat tadi sate nu meuli Ya, goblok dorongan teh. siung nih lila anjing. Eh, karunya meuli dorongan teh. Iya, sih ya. Ah. Goblok nih lila bang beli dorongan ge. Ya, Jep ya. Jep. Lila sih menang di mana sih? Nya di warteg. Aku di ieu mah warung. Sana. Ya, eta aya paling. Aku ang Ipang. Hidung sia mah. hayangun. Ngomong sok. Hidung sia. Minum sup tadi mah. Eh, bawa ke kobak hejo ku aing kedeung. Bukan si ayong ta. Aing si lieur ah. Atuh, atuh, atuh aing lieur sarua. Aku itu beak belum. Eh, orang tiga aku balik mah. Ini mulai, ini mulai. Ini mulai. Lonjongan wae. Aing sendiri sarua. Nya siap nya. Belakang kagok aing setengah jadi duaan. Batur geus mangmeulikeun sia mah. Aing balik sakali dia orang tinggalkeun nya. Ulah ulah moal beak ieu loba teuing. Aing selieur. Dari bawah mah. Bawa urang urang lanjut cek saeutik. Eh, tukang lah. Bisa ini sia, tadi kan saya ngomong sieun kan ini sia. Ini mulai ya. Ame sehat. Kayak lamun sasarena ngeunah ke udang sarena. Minum deui wae. Ini Jepi mah minum mah. Heuh, mulai ngeunaheun. Ngeunah tapi Ngeunaheun ke kana awak. Ayo isuk-isukna ngeunah, sok ngeunah isuk-isukna. Isukan gawe. Sok ngeunaheun piomongan batur. Isuk-isukna. Aing ge, aing ge. Ya, siapa batur? Aing geus pindah pindah. Pindah, pindah. Bener sih. Warga aing ah. Siapa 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 tuh Aing sia aing sieun. Siap ini siapa bedog di. Aing ieu hancur goblok. Iya tah tah kana warung batur bro. Kayak udang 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 kayak udang. Urang urang balik tuh udang geuning. Apa antep we? Antep ya maksudnya antep lah kemana lah. Ayo geus kemana. Hayo tuh Sep. Jep aing bantuan dorong. Ya goblok ge ku aing didorong. Didorong ieu. Aing bahe deui bahe deui. Ah, geus sia ngadorong motor aing mau ieu nah. Jep secekelan ya. Geus tah kitu tempatkeun we. Tah urang kadinya we tah. Aing duit euy. Duh aduh pusing. Da aing sia mah motor kos kieu diingu wae jiga nu aing mah mending kana jual da. Heuh, belikeun deui. Belikeun deui. Teh. Ini dia. Eh di dieu. Terus di dieu. Nah, satu ayo tah. Eta jelema moal naon meureun ya? Moal da tadi tibangin nu sakitu atuh moal ieu. Aing sia mah gelas teh di bawah da. Iya di bawah tah. Aing reuas, aing soalna kakarak aing nginum jeung manehna kos kitu. Aing paur dah. Orang sekieu kumaha ya? Molor lah. Mana beak ieu. Euy sukan deui apa? Aduh. Kagok tapi naon dibeli sukan deui, sukan deui sukan deui beda deui. Beda deui meuli sia neangan duit cong malak biasa. Sia kan boga entog, tah jual entog. Entog. Heeh. Anu entog kamari ngarem teh. Heeh. Geus kanjenting. Ngeremna gagalkeun we, indungna bual. Ini siapa ngaji Cina? Penting. Cing calang teh mah jadi Cing calang eta teh aing poe. Goblok sama siapa? Kuat kaentok-entok anjing. Oke, suka siapa nama da? Eta ge can beak. Heuh, maksudnya isukan. Isukan isukan deui ayeuna tak keren deui ayeuna mah ya se Jep. Jadi kan sih Siap tuh ganti bandaran. Eh aing. Ya. Ya, saya ira ade karek nginum bareng jeung aing. Eh si. Kemarana barudaknya serepi. Teuing ketua. Cuang kontrol we bisi ngabobol warung. Heeh, bener. Apal mun barudak mah. Heeh. Iseng wae. Bener bener bener. Eh cuang kontrol heula ka ditu. Goblok barudak teh di warung ngopi tara mayar. Dah. Ya emang naon gadangna atuh si Jepri emang kitu. Sebelum Gadangna. ngerakeun teh ya, jujurna mah kasesek keneh sok nagih. Ketua-ketua keneh. Anak buah ketua eta teh. Heuh gitu-gitu ge. Aduh, Eta aya naon men? asa teh aya nu ngoler gini kan. Gelo sugan. Ke apa ya? Coba-coba cek men men, bisi saha? Ih, bau teh ketua. Asa wau gini kan. Wah, Ba Alek jaga kuburan ieu mah. Ih, kunaon ieu balik? Men men hudangkeun men. Balik. Udah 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 udah. Kunaon Malik? Si Jepri, Jepri mana Jepri? Jeung si Asep Jepri. Iya Malik kunaon ieu? Jepri. Wah, mabok ieu. Wah, mabok si Jepri pagaweana. Si Jepri jeung si Asep. Wah, wah aing dibual si Jepri ieu. Kieu carana mah ieu. Jepri si Asep. Cong bawa balik lah, bawa balik lah. Bawa balik. Si Jepri si Asep mana? Goblok tengah hari aki-aki acan. Si Jepri eta. Jeung saha wae tah? Jepri Asep. Asep, Jepri, Jepri. Ek deui. Beneran ketua. Mabok ya, mabok Iya, iya, sarekeun we ketua, sarekeun. Sare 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 sare. Sare sare lah. Benar ya. Resep ya ketua mah yang nginum teh ya panjang ya. Panjang. Awas, aduh. Geus dapat juntai. Jep, eta aki sia aduh minum mah goblok pisan diparabkeun wae. Ye, manehna hayang ketua. Hayangan ketua. Ketua hayang. Ketua barang atuh. Ayo sok tah. Aing mah buah. Aing tadi geus nginum saeutik. Iya lo bakal ketua. Izin heula ieu. Aing Si putung ieu. aing si Geus ente meuli ieu weh, men, meuli bubur. Karunya barudak, karunya barudak supaya aya aya dorongan. Dorongan bener. Tang kumaha ka didinya? Buset ngarti ketua. Bener. Can pae mau dikubur ya ketua ya. Buset. Kan can pae mau makan ya. Geus meuli bubur karunya barudak dorong. Tong kudu nu ngeunah-ngeunah. Nya. Heeh, geus buru. Cabut cabut. Heeh, Geus ngerakeun. aing ya, si Emen sinah meuli bubur heula. Ketua nginum atuh ngaharga. Heeh. Aduh aing. Moal aing. Kunaon sih? Aing geus geus rada pre ayeuna mah. Oh, Wah, ih. ketua ayeuna ayeuna mah rek jadi ustad, usaha tara anak deres. Goblok bisaan. Keriting Ketua sia. mah jadi orang ieu teh naon geus teu asup ka nu ka dieu mah. Ustad ya. Main sudah, aduh. Usaha tara anak deres. Ngentut. Eta palek sia, aduh eta kumaha ya. Jepri si Asep goblok aing. Aduh. Tuh, cah aing ge. Anjing ibu tuh mules kieu deui lah. Oh, pasti-pasti kacanan nya. Tah. Wah, aing kabeneran sekalian digawean si Jepri. Dibales ku aing sia. Gila lah. Wah, aing lebok sia Jepri geuning ieu. Tah, Jepri dibales ku aing ayeuna mah ye sia tah. Lebok tai aing tah, hakan. Yah, aing kajen teh ngepet teh cebok lah. Nu penting dendam aing kabales lah. Kan ieu ku saria ieu. Mabok sih jadi masalah aing, yang penting sia ulah rese. Ieu. Ulah dicergatan boga mobil motor. Ketua hargana tuh saeutik ke ketua. Ya, ya, ya bubur ya. Tah. Aduh, segala wae ketua. Aduh, aing. Aya wae ketua ya aduh. Mong Set, nah kitu siga cek. Tah, Aing ieu kurang mah. kumaha sih ka dirinya Jep. Bisa. Ngendara lah eta pupur. Nuhun ya ketua ya nya aduh. Ih, balik lah. Nah, nuhun ya ketua, ulah kapok ketua. Set bener ketua eta mah. Lamun masa periode na beak urang pilih deui. Heuh teu. Tepikeun ka kiamat. Tapi ka kiamat tong diganti boga ketua kitu mah heuh teu. Coba ieu amik bubur haneut keneh Coba deui. Jep, siapa Jep, siapa Jep? Eh. Ngeunah ya. Ngeunah teu. Tuh. Anjing botai gini kan. Bener eta. Anjing si cemen goblok jiwa tai. Geuleuh ya hayang teh anjing geuleuh ah. Anjing. Anjing tai, goblok cek aing tai tai. Tai tai. Aduh, cek aing ge tai. Anjing si cemen ieu mah goblok. Aing power men. Pur aya berita jelema modar mabok tai aing. Nah, kembali lah, hakan lah, tuman lah. Cuman sepiteng nya. Heeh. Geus antep lah. Antep pun morar sugan lah. Cabut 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 urang. Cabut geus sih.